filosofi lauk asin. Ieu geura ayeuna nuju neda di kantin kampus TIP Bandung. Aya lauk asin cubreng we eta mah. Laleur ngabreng. Tah eta teh nya jiga kagorengan geuningan nya. Teu diuar-uar oge da jug viral, loba nu ngabeja-beja padahal eueuh panitiana. Cing inget aya hadisna. Wa man satara musliman satarahu fid dunya wal akhirah. Cing saha wae anu nutupan aib seorang muslim, Allah baris nutupan aibna di dunia jeung di akhirat. Hadis riwayat Muslim. Lain kalah kalamun aya kagorengan teh hantem we digorengnya terus. Jika lauk asin meni nikmat kitunya ngagogoreng teh nikacida da. Padahal mah nya nanaonan kitunya. Da urang ngagogoreng teh satatu eta teh nu digogoreng teh jauh leuwih goreng ti urang, boting urang teh leuwih goreng. Urang ngadoa yuk sakumaha anu diaos ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktos enjing-enjing sareng sonten. Diriwayatkeun ku Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur aurati. Ya Allah, sesungguhnya aku meminta kepadamu afiah di dunia di akhirat. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu afwa dan afiah pada urusan agamaku dan duniaku, keluargaku, hartaku. Ya Allah, tutupi auratku, tah aib-aib abdi teh ditutupannya. Dalamun diebrehkeun mah loba kagorengan teh. Cing ingetnya, cing saha wae jalma anu ngebrehkeun nguar-nguar aib batur. Tah engke kumaha lamun aibna dibuka ku Allah di dunia jeung di akhirat. Ulah goreng nu kitu teh. Bisi jiga lauk asin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.